Bismillahirrahmanirrahim. Apakah kata baknya kan nulis Syafi'i rahimahullah Muhammad bin Hasan radhiyallahu anhu. Al ilmu ari ilmu eta yang ha nika ilmu alau ka ilmu. Oh ya ba ta mumpang ilmu alau ka ilmu. Ayam nahu kana nika ya ahli. Ana ilmu alau ka ilmu. Wayam bagi penting lil mustahir kanu minjem naon ayas kuro syukuran mustahir lil muhiri kanu minjemkeun dalika karena itu perkara wayuji ngabalas mustahir kanu muhir khairan kur kaalusan walau bidua sanajan kuduna wayu radu dibalikeun nang alkitab kitab ba'da firogi hajatihi sabada rengse kabutuhna ieu mustahir au inda talabi malikihi atau di nanalika nyubrih nuboga kita. Walaya jujur tuh nang non ayus liau nggak benar tuh. Ya si mustahil karena kita bigeri ini soebi kalan pe aidin nuboga kita. Abi koidi kalan koyit na ya aidin asabik nubila. Walaya sihi jin ulangi sian ya mustahil karena kita walaya tubuh temenan nulis mustahil sayang karena itu perkara. Pimapa dipawatihi dina nuloben mimitina kitab wakot watinihi jeung panuntungan kitab ila iza ulima kajaba dikanyalkeun naon il ridho sahibi ridho nu ngamukan kitab wala yusawidu ulang ngaideungan mustahir kana kitab wala yuiru ulang nginjeumkeun deui mustahir kana kitab baru kalian mustahir wala yudiau ulang nitipkeun mustahir kana kitab didorongkeun kang teh madorot. Aisu yang jujur sakira-kira menang iya yu di Musa lancik sahab. Walayan sahu ulah nukil, ulah nulis si mustahil minutina kitab digeri ibni suhaibih kalanta ibni nunamukan kitab. Id mutlakul istiaro karena li mutlak nanginjem etala tatana walu ente kena mutlak anusa karena nulis illa idha kola kajam mengucap lahuka mustahil sa'al malik anu ngamilik ditan tapi ya supaya ngalap manfaat anjen dikana kitab kayak pasti takuma baikkan panjang. Kalau bahasa itu jadi bahaya itu. Panusu ari nulis min maukufin tinu diwakopin alaman kajel mayan tapi mengalap manfaat ya iman bikana maukuf tapi gue rumah ayam yang tadi tantukin walabi islali te ku ngaberes kenana ya maukuf iman kajel mahu ariman eta ahlun ahli lidalika kana islam. Wasanun alus ayastadana minta idin man nadirau kana ngurusna ya maukuf. Wala yang sahut menang nulis man minutin waktu. Wala kirkos ari kertas etami batin ini yang dirona waktu. Awala kita batin lorin kita menang waktu. Wala yang dong ulangun najil ma almi baru karena man kepada mansi ali lorin waktu. Wala yang muru ulang aliwat kendil ma bil kolam bil mamut karena kolam anu diliwat kendina hibri dina mansi pokok kita bihi dina salurin kita menang waktu. Wa idza nasori mana nulis jelma minutina maqub wa talatan ing jelma pina maqub pala ya daula nunda jelma kana ieu kitab fil ardi dina tanah mafrusan bari diamparkeun mansuran bari digelarkeun bal ya jauh balikan ngajadikeun jelma kana kitab baina saya ini antara dua perkara ala kursi atau lur kursi li ala yang kapia supaya henteu pegat naon hubakuhu lembaran kitab wa idza sofaha. Pak kita buruan, nanti kita buruan supaya berhasil.